Mitra Kaum Dangu, Wilujeng Tepang Deui sareng acara Matuh Dongeng Enteng Pangbeberahman. Mang Jaya sapara kancan haturkeun wilujeng ngadangukeun ieu dongeng parawargi carios nyambung judulna Cipanon Indung ayeuna nincak bagian ka-76. Sakumaha nu kauninga dongeng parawargi parantos dugi kanalika juragan Sugana mulih ka jati bulang ka asal pupus. Alatan teu damang wales anu sakitu lamina nandangan hiji katunggaraan anu kacida pisan abotna. Urut jalmi senangah-nangah ning parawargi segala seueur cik peribasana anjeunna ngalaman hiji kaayaan nu malarat. Kacida pisan kasebatna kokoro nyoso malarat rosa abot nananganna. Atuh anjeunna ge ngalaman hiji gering batin. Kumargi ngarasa dosa anu kalintang ageungna nyeun hartos nama dosa anu hese pisan di hartos nama dipupusna para wargi sadaya. Berat memang kaya juragan Sugana. Tapi telah nyepanin kang urang sadayana, mudah-mudahan ya manfaat na para wargi sadaya. Nyun hal anu ngajantenkeun kula warga ruksak. Juragan Sugana nyalira para wargi sadaya. Atu kapan anu dina ye dongeng atu para mitra sadaya aya deui tamihan nyata. Bade tamat ayah deh, bade tamat ayah deh, kapusing deh. Eni parantos ningalkeun bumi. Kumaha terasna ieu dongeng, mangga urang sami-sami bandungan bae, atanapi urang sami pajeng. Urang sami teraskeun hanca nu katunda teh carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-76. Mangga wilujeng ngadangukeun. Dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Kumaha atuh Ridwan sabada dipentaan tulung kulia sangkan ngabantuan neangan Eni. Ridwan harita ngajawab, "Nya upami kitu mah bujeng-bujeng disuhunkeun, sanaos henteu ge Akang teh bade usaha sate kapola. Kanggo milarian Eni, wayana sing sabar we nyaliannya, ieu cocobi kalintang abotna. Tapi Akang percaya Lia sareng Yati bakal sanggup mayunan ieu ujian." Anak
Hakang hanya katakan tos tepang serang tuang rama. Padahal hakang hayang tepang pisan serang anjuna. Cek Ridwan baritui ngarahuh bangun engap hatena haneuleu. Hatur nuhun kana kasengman akang. Abdi mangarau seregreg nuping kitu teh. Rupina mung sakitu we peryogina ti abdi teh kang. Punten ngaganggunya. Cek Lia ngarasa sugema sabab Ridwan sadia pikeun ngabantu. Kahartos liakeun ulah alit manah akang sejang ngabantu. Margi akang hiring tanggal waler kana hal ieu. Manawi teh pangna teu aya ngantor teh teu damang, tanapi aya peryogi sanes oreng teh. Ridwan teu kebat nyaritana hatena sedih jeung kaduhung sagede gunung. Nuhun teh Eni, teu tiasa lebet di damel jalaran anjeunna. Teu aya di bumi, mugi-mugi enjing pageto mah tiasa deui ngadamel sakumaha mistina. Ayeuna mah bade wangsul we Kang abdi teh diantos di naon teh wartos di Kang Ridwan salajengna. Bantuannya Kangnya sareng di abdi mangaturkeun nuhun satu acana. Cek Lia Daria Naker, manehna bener-bener miharep ka Ridwan sangkan ngabantu. Mohon kitu we lain malah mangga wilujeng angkat we. Antosnya di bumi engke ge upami teu aya wagelan mah akang bade ka bumi heula. Di antosnya Kangnya. Sanggeus parat babadamian Lia balik deui ka imahna. Hatena beuki hariwang lantaran ayeuna mah geus yakin. Yen Eni teh meunang kanyeri ti sababaraha urang, kaasup kanyeri ti Ridwan anu dianggapna teu sahate jeung manehna. Palebah dieu tangtu Eni teh ngarasa nunggelis, dumeh pamadegan teu aya nu nyokong, estu nyorangan bae mahiwal. Barang datang ka imah Rojali jeung Yati geus nyampak. Maranehanana geus rengse ngajalankeun tugasna ngalaporkeun ngeunaan Eni nu ninggalkeun imah teh. Kumaha di kantor polisi, ayi? Aya nu kersa ngabantu? Cek Lia bari gek diu, panoneuteup ka Rojali. Kantenan bapa-bapa nu di kantor polisi mah sadayana ge sejang ngabantu, teteh. Malih mah dina dinten ieu teh, tos ngawitan ngayakeun panalungtikan. Hiji patugas tos kenging pancen ti atasan kanggo ngabantu ka urang. Malih mah name tos di dieu, nanging teu lami, jawab Rojali. Nuhun atuh ayi, parantos kitu mah mugi-mugi we sing engal ka pernah. Tapi kumari Kang Ridwan teh, nah kapenak kata nepi henteu. Cek Yati bari Noel, manehna hayang nyaho urusan jeung Ridwan. Tepang di kantorna, kalau resan teu kaluar kota. Tadi teteh teh geus badami sareng anjeunna, sarta Kang Ridwan bade ngabantu karena kasusah urang. Sugan we daripada neangan mah gampil kapenakna. Muhun atuh teteh abdi maradareugreug meusan. Eh, lapar urang tuang layuh. Yati nangtung ngajak dahar. Lia jeung Rojali satuju tuluy parilah diuk ka tempat dahar, berak dahar balak kecerakan, ngariung tiluan bangun ponyonaker. Rojali geus teu asa-asa di dinya lantaran ayeuna mah geus teu kagok ku pribumi, komo Dalia kataranya angin pisan atuh beuki wano bae. Sanggeus rengse sagala rupana. Harita teh Rojali amitan heula sarta janji ka Yati mun aya naon-naon rek buru-buru nepungan. Ari Yati jeung Lia sanggeus ditinggalkeun ku Rojali dariuk ditepas bari ngareureukeun kacape. Torojol karto mawa jeruk sagede pi. Beh, mawa jeruk para mitra, jeruk gede maksudna. Jeruk gede sapiring aya jeruk sagede piring. Jeruk ageungna jeruk Bali teh ya, urang mah kaing mesekan sapiring kitu maksudna. Ah, hatur lumayan neng kangku cuci mulit, raos geura. Cekarto gek manehna diuk bangun tumaninah naker. Di mana kaing jeruk, Mang? Lah pamasihan ti Cang Darta, tu warung itu tuh. Karta nunjuk manehna ngahaja nepungan dununganana aya picaritaeun. Mun atuh kabeneran kuring teu keurhanaan, Mang. Kumaha kaayaan di dieu salami di kantun ku abdi? Teu aya naon-naon? Cek Lia bari nyokot jeruk am di dahar. Aya neng, tadi ka dieu Cang Darta naroskeun mimin. Tapi Mang tok tiasa nerangkeun, margin tok terang. Taina bade naroskeun ka Neng Lia tanepi Neng Yati. Sawe nu kelaresan nuninya, kemana ri mimin nu kemari di dieu tea, basa naroskeun tuang rama. Mimin, nah hubungan naon jeung Mang Darta tukang warung? Oh, selaras nama Cang Darta teh popotongan mimin.
Ari Mimin nuju anom sok nyelowedor nu airna patebang sareng Tuang Rama. Janten Darta sareng Tuang Rama teh maru. Malima kepungkul kantos tarung di jalan sareng di bumi. Itu menemutkeun katerangan ti Jang Darta. Leuh. Terasna kumaha atuh Mang? Bade naon naroskeun ka dieu? Lila ruas yun aya masalah anyar anu namah-namah kana kapusi untuk gedah ruas, Neng. Margi Jang Darta perantos eling sarta sadar kana kesalahan anak. Manena entu aya maksud awon. Naroskeun sote pelayun terang bumi ti payun kantos kedatangan ku Mimin. Naroskeun Tuang Rama tea. Janten pangna Mimin sumping ka dieu dituduh ku Jang Darta. Tayuna Jang Darta naroskeun kumantarasna tak kitu, Neng. Janten moal aya sawios-wios satarasna, Mang? Ah, moal, Neng. Jang Darta entuk kagungan maksad awon. Mun atuh ari teu aya maksad da naon mah. Saurkeun we teu terang kitu da urang mah teu kedah nami-nami emutaneun. Margi mikiran teh eni ge parantos sakieu riweuhna. Atuh komo mun ditambah ku mikiran model kitu. Bakal leuwih riweuh. Cereng kawur. Ceuk Lia mungkas obrolan ngeunaan Mimin jeung Darta sabab pikeun manehna mah teu aya hartina. Da leres, Neng, sawios eta mah. Lalakon batur untuk kedah ngiring mikiran. Tapi kumaha kaya Neng ayeuna? Kedah kumari, Mang? Ceuk Kartobang bingung. Asa can teteng cicing di imah Lia. Ari sabab Karto teh sok inget kana anak jeung pamajikan. Dalam munti melang kalia jeung kaya timah geus hayang hider deui ngalalana neangan bisa remi jeung Rojali tapi rek ningalkeun dunungan teu tega mana komo ayeuna keur ribut pisan. Kieu nya Mangnya kuring tadi geus nepungan Kang Ridwan pikeun menta bantuan dina raraga neangan teh Eni. Atuh Yati jeung Rojali tadi teh tas di kantor polisi menta bantuan kan wajib pikeun neangan teh Eni. Ari Mamang wayahna sing betah di dieu nya. Sabab ayeuna Mamang Kartu teh lain ulian tapi geus dianggap kula warga sorangan. Mamang di dieu dijieun sesepuh dipake gaganti kolot ku kuring. Sabab igu parantos pupus bapa ge nyakitu. Hiji-hijina nu bisa dipuntangan tulung iwati Mamang. Tah kumargi kitu geus we teu kudu loba aturan deui sing betah di dieu. Nya Mang gari kitu mah. Mang si jatumut kana kapala yang Lia. Mugi-mugi ti ayeuna kepayun ulah aya deui kariweuh nu matak lieur. Oke Mang teu boleh ngadungakeun mugi-mugi neng Eni sing enggal kapendak. Tah leres kitu we Mang. Mugi-mugi harepan urang sing janten kanyataan. Margi katunggaraan sareng kana langsaan mah. Parantos langkung ti misti tos meujeuhna pinangih bagja. Ceuk Lia kawas nu gede harepan. Sabada mangih katunggaraan baris ti nemu bagja. Barang keur gunem catur kitu kurutak ayeuna datang tayalian Iwati Ridwan. Geus janji rek datang ka dinya atuh karta teh kuat ka tukang. Tepi pilieun ngariung jeung gunungan saterusna Ridwan jeung Yati katut Lia ngarobrol sagala dicaritakeun ngan lolobana mah medar tina perkara sugana jeung kajadian nu aya hubunganna jeung Eni. Gancangna carita sabulan geus kaliwat laratan Eni can kapanggih. Malah teu aya beja teu aya carita polisi tuluy-tuluyan maluruh Eni kitu di Ridwan jeung Rojali. Tapi tetep can aya kapastian naon-naon Eni lebeng teu kapanggih matak melang jeung Hariwan. Akhirna dina hiji poe Ridwan jeung Yati katut Lia ngariung ditepas. Dibaturan ku Karto nu ngahaja diajak ngariung rek ngabadamikeun urusan Eni. Harita Ridwan kakala balik tas neangan Eni tapi teu meunang laratan. Kang Ridwan, kumaha peparantos kieu? Kamana milari teh Eni? Ya, ulah waka putus asa sabab akang sanggup keneh milarian Eni. Moal waka eureun muncan kapenak. Ayeuna masih sabar heulanya, ulah waka rintas sarepan. Teh mah Ridwan teu weleh mere sumanget. Tapi kedah kumaha tukang? Cek Yati milu nyarita. Cieu Lia, oge Yat. Akang tadi menak wartos di rerencangan yen jalan raya barat aya nu tabrakan. Rerencangan akang ningali sareret kana cilaka eta jalmi sarimbag sareng Eni. Tak kulantaran kitu ayeuna pisan akang rek nyusul ka rumah sakit. Sabab korban dibawa anak adinya, tapi akang hayang dibaturan ku Mang Karto. Cek Ridwan Darianaker. Nerangkeun pamanggihna poe eta puguh Lia jeung Yati meuli curinghat.
rewa soksien nya mucila kateh lancikna. Duh Kang, kumaha upamila ras palang siang teteh? Tekebat nyaritana kaburu kapegat di Kuriduan. Ulah wakali leluang, sok matak gempurkan hati. Ayo mah antosan dirinya, Kang badai mios sang mangkas lo. Ayo mang, uncuk sumang ga den, mangga mang perantos siap. Cung dua nana nangtung, rek init ke rumah sakit, tapi kakara ngalengkah kalawang gerung ayah jip anuka asup kaburuan. Reng erin sararia colohok mencerong kana jip muka kara erin. Atu para mitra sadaya etanu dina jip teh si horeng teh para wargi anggota ti kepolisian nu dipuntangan tudung ku Rojali pikeun maluruh eni nempo kitu ya ti gancang muru kaburuan. Pilujeng sumping pak, kumaha bartosna? Ya ti geus teu sabar, aya nu bade ditaroskeun mangacara di kelas sing raos-raos we. Polisi asup katepas dituturkeun ku Yati. Gek dariu kalayan tenang, tapi masing-masing hatena deg-degan. Dupineng enite kagungan acuk warna kieu, cek polisi bari nemongkeun lamak sacawir nu ngahaja dibawa kadinya. Oh, mungkin pak teh eni, teteh, acuk teh eni, di mana ayeuna pak? Cek lia bari melong, jajantung ratu tutumbulan. Ieu kenging di rumah sakit margi aya hiji istri nu cilaka di jalan raya. Kanggo ngajelaskeunana langkung sae Lia sareng Yati ngiring ka ditu. Atanapi nu aya di dieu sadayana we teu sabios-bios. Mangapa mangga abdi ngiringan? Lia meni hareupeut rek milu. Kulantaran sarerea geus teu sabar bring arinit muru kana mobil polisi. Dariuk pasasedek tius ngajugjug ka ranca bada. Salila di perjalanan teu aya nu cacarita, tapi masing-masing hatena nyipta-nyipta kanu anggang kana kaayaan di rumah sakit dipapantes ku lamunan, lamunan anu matak ngalelewang kana hate. Teu kacaturkeun di jalana kocapkeun geus anyog kanu dijungjung. Harita Ridwan jeung Karta leumpang ti heula nuturkeun polisi. Ari Yati jeung Lia di tukang keneh, ari polisi nepungan heula patugas di rumah sakit. Nanyakeun korban kacilakaan geus dirawat di rumah sakit. Kupatugas diantir ka hiji rohangan ari gok teh sarerea ngajenghok sabab asup ka kamar mati. Den? Na
urang teh los-los ka dieu. Di mana nu pada ditinggalian ku urang tuh? Asa koong abdi. Cekar tangah rewos Kariduan. Buka mang abdi gekirang terang yeuh tuturkeun tuh. Nu berwajib. Mangka teh tapi di mana nya Neng Liasar Neng Yati? Akeun we lah pandirikeun Neng beureun. Di mangka jero mang? Duanana asup nuturkeun polisi baranggeus aya di jero katempo aya dua mayit nu ngajepat dirurub ku lawon bodas. Reg polisi eureun deukeut mayit awewe Ridwan jeung Kartana deukeutan bari deg-degan. Cobi tegaskeun hatenal atanapi henteu ka mayit ieu. Ari numutkeun titinggalian sim kuring mete akur sareng poto neng Eni. Ceuk ku polisi bari ngareret ka Ridwan jeung Kartana. Ya Allah, ya Robi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telepat paiten menuju di pilarian, disangkaen. Nepi kakieuna. Ridwan teu kuat nahan cipanon harita keneh barebei bijil. Lain sedih ku ditinggalkeun maot ku Eni tapi kaduhun jeung boga rasa salah. Bungeh samemehna Ridwan geus ngajaheutkeun hate Eni. Ku jalan ninggalkeun Eni dina kaayaan nu kacida beurina. Upami kitu mah tos jelas ya Neng Eni anu maot alatan cilaka di jalan raya. Mana ari rai-raina? Polisi luak liuk ari Yati jeung Lia masih kene di rohangan sejen. Dipengker kene raina mah, Pak. Engke urang susulan ku abdi. Karta hideung ngabejaan ka Lia jeung Yati. Gok tepung di hiji gang, Karta mere isarat sangkana nu duaan buru-buru asup ka kamar mati. Yati jeung Lia geus teu puguh rasa, hate deg-degan bari jeung jajantung ratung. Sup ka kamar mati, jerit Lia nyamat lanceukna gabrug layon dirontok. Sabab sareretan geus jelas nu ngagoler TN. Kitu deui Yati maneh teu bisa loba carita, iwati nyebut ngaran lanceukna bari ngarontok layon. Segeruk ceurik bangun anu kanyenyerian. Kaayaan di dinya mata kaweur, sedih pacampur jeung keueum. Karta genu kasebut lalaki harita mah paroman ngariuk alum, watir nempo dungungan anu sakitu sedihna. Sedengkeun Ridwan ukur ngahuleng, manehna teu wani nyegah kana ngagugulung layon. Nu ceurik diantep sina wareg heula pikeun ngabudalkeun perasaan dina hatena. Lila-lila polisi mepelingan kasarerea sangka narima kana naon-naon geus kajadian. Atuh ari geus kitu mah Yati jeung Lia carengkat bari nyusutan cipanon. Singa mak ting aring hak bakat ku sedih ku kajadian eta. Tos-tos ayeuna mah tos kajantenan kieu nya mangga ieu layon urang bantun ka bumi. Margi kedah dipulasara sakumaha mistina. Perkawis sabab-sababna bagian sim kuring kanggo naluntikna. Ayeuna mah sing sabar tawakal we, nampi ieu cocobi kumana anu ikhlas. Ridwan jeung Karto arumut-umutan. Yati jeung Lia silih reret nu saterusna layon tadi urus, sagala rupa Ridwan jeung polisi anu ngatur. Heuleut sawatara waktu mayit geus asup kana ambulan, malah mah sarerea geus arasuk dariuk ngariun mayit. Dius ambulan init ngajug-jug ka imah Lia. Sanggeus tepi ka imah mah mayit digolerkeun di tengah imah. Dirurub ku samping kebat, Yati jeung Lia teu daek jauh ti mayit lanceukna. Bari hate itu boleh ngarasa dosa rumasa geus ngalawan kanu jadi lanceuk nu akhirna aya kajadian kitu. Tapi sagala rupa geus kaliwat geus moal bisa dibalikan deui. Iwati kudu narima kalayan sabar. Ari Karto jeung Ridwan harita teh paciweuh nguruskeun naon-naon diperlukeun. Babaturan Eni di bejaan kitu ditatangga jeung kenalan sejen. Kaasup payuda jeung pamajikanana di bejaan harita keneh. Ting Torojo datang malah roja lige ayah haritate. Sambil sagarupana tarapki layon dibawa ke astana, rek dikurebkeun, nujajab meningabring paroman rata-rata alum lantaran ajalna Eni estu matak ningalkeun kasedih, loba masalah nutacan rengse. Thank you.
kau mendangu, kocapkeun sorena. Yati jeung Lia Dariuk di tengah imah di baturan ku Karta jeung Ridwan. Ari Rojali tadi geges balik deui jeung Payuda lantaran loba pagawean di imahna. Dan Ridwan, urang teh kada kumaha upami perantos kieu. Naon kada dipilampah ku urang, asa bingung mang teh ieu teh. Pangpangna mah seueur kaleuwang mang teh. Cek Karta ngamimitian nyarita bari neuteup ka Ridwan. Mang abdi ge ari hate mah sami bae, leuwang sareng bingung. Kepungguh rarasaan, tapi kasedih jeung kabingung moal aya tuntungna. Moal aya moal cukup ku dipikiran. Jadi ayeuna mah mending oge sing sabar tawakal, sarta sing tumarima kana naon-naon ukur ka alaman. Eni geus tepi kana titis tulisna, geus ninggang kana mangsana kudu maot ku cara kitu. Cek Ridwan Dariana keur mere pepeling ka Karta, sakaligus kayati jeung Lia nu milu ngabandung. Nyamunnya, Den. Kitu bae ayeuna tapi kumaha salajengna ieu teh? Kieu Mang Karto. Abdi asa boga dosa, asa gede kasalahan ka Eni. Tah kulantaran kitu dina ieu kasempetan abdi bade nyuhunkeun di hampura ka Neng Lia sareng Neng Yati, ahli warisna Neng Eni. Cek Ridwan bari ngareret kanuduaan Karta geuneuteup ka Lia jeung Yati. Kang Ridwan, dina rasan ieu mah teu kedah kagungan emutan kitu margi kajantenan nutup hibah ka Teh Eni. Tos kersaning anu maha kawasa, sadayana sangakeun ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Temalia bari dumarida, inget deui kana nasib nu tumiba kalanceukna. Laras Lia sagara rupi nu kajantenan di dunya, teu leupas tina pangersamantenna. Tapi sabagian ageung sabab musabab akibat tina lalampahan urang sorangan. Contohna saperos Neng Eni pangnawantung ngantungkeun bumi akibat kariweuh nu minuhan emutan. Ari nu diemutan ku Eni tayalian iwati masalah Yati sareng Lia. Oge masalah diri akang pribadi, tangtuna jadi kieu. Tos Kang Ridwan teu aya hartosna nyarioskeun parantos kalangkungna. Mending ge urang emutan nu balis ka sorangna kedah kumaha ayeuna. Lia tumanya paneuteup asa nancem kana dada Ridwan. Nyamangga urang sawalakeun pilampahin salajengna. Nanging kumaha kalepatan akang na dihapunten ku Yati sareng ku Lia. Ari kalepatan ka abdi sareng ka Yati mah tangtos. Da masih kene aya jalmina ku abdi dihapunten. Abdi ikhlas ngabebaskeun sagarupi kalepatan akang. Abdi percanten mung upami urusan sareng Teh Eni mah sangakeun kana maha kawasa kang. Jawab Yati Lia tegas, hatena memang teu geuneuk teu malikmu. Estuning caang bulan 14 taya gantar kakaitan. Lantaran nurutkeun pamikir Lia mah Ridwan teu boga kasalahan. Nyanuhun pamikitu mah, akang teteng sarta tentrem dina hate. Atuh sajabi ti kitu akang moal kagok dina ngabantu ka Lia sareng Yati. Sabab akang geus janji dina ati, sejan bus dosa ku jalan luikeun tugas Eni, nu salamina tanggung jawab ka rairaina. Daina tugas Eni teh diganti ku akang. Lia tiasa neraskeun kuliah, Yati tiasa neraskeun sakola. Mugi kamana bae ge, moal burung di modalan ku akang. Ieu putusan ku akang tos ditetepkeun dina hate. Minangka panebus dosa, akang ikhlas kanggo mayuna naon-naon nu bakal tumiba. Tah kitu maksud akang teh Lia. Lia jeung Yati silih reret, manehna teu nyangka yen Ridwan bakal nyarita kitu. Duanana teh teu buru-buru ngajawab ukur arungut-ungutan bungah pacampur jeung kagagas keur kitu pokarta nempas. Waduh, atur nuhun aden, mangiring bingah kana eta putusan. Ujalan kitu ka sasana Neng Lia sareng Neng Yati baris mirangan. Atuh sajabi ti kitu mangki baris kadudungan engkal aya tuturkeuneun. Leres mang. Tiwang kidayna kapayun urang sadaya ulah bade papisah deui. Langkung sae sasarengan ngambah kahirupan nu pinuh ku rupi-rupi picocobi. Nanging kumaha pamendak Lia sareng Yati? Bilih we margi nu naon teh hartosna mah nu ngalalakon Lia sareng Yati. Ari akang mun nyiringan wungkul. Ridwan hayang ngadenge jawaban ti Lia nu harita ukur silih reret jeung Yati. Sok dede putuskeun abdi mah sejang ngiringan. Yati ngahatean. Kang Ridwan, abdi teh kalintang bingah nanguping kasauran akang anu sakitu saena. Muhun pisan ari kersami kawelas mi ka asih ka kulawarga abdi. Nu memang nuju di puragaan ku kasesah. Dipukpuru ku kabingung. Abdi teu weurat nampi kana maksad akang anu sakitu mulyana.
Cik Lia bari dumareda atuh pacampur jeung sedih ras inget ka Eni. Nyaha tur nuhun Lia, Akang teh ngemplong ari geus aya jawaban pasti mah. Akang moal kagok ngabelaan, moal asa-asa ngalanglangan. Taina Akang bade wak cabalaka, moal rek disumput salindung sabab Akang teu bisa ngabobodo hate sorangan. Oge teu sanggup ngabohong ka nulian. Perkawis naon, Kang? Lia rada ruas panon molohok ka Ridwan, kieu Lia. Ayeuna Akang nyuhunkeun disaksian ku Yati sareng ku Mangkarta supados langkung kiat sareng afdol. Kapungkur Akang teh parantos ageung harepan yen baris laksana mati kembang malati anu mangkak di ibumi. Nanging sakumanutos kasaksi ku Yati sareng Lia, dupi ka dugi kadanget ieu Akang teu hasil mati kembang. Malah mah kalah kagagal teu aya harepan deui. Tah ieu nu janten masalah. Atuh maksud Akang anu sae teu kenging tempat dina mana Eni dugi ka tungtung Yuswana. Eni teu kantos ngawaler nu tegas nahan nampi atanapi nampi. Akhirna Akang ngelehan, Akang mundur tina tujuan nu tadi. Sabab isin mikahayang kanu teu hayang, kanu teu suka. Tayina Akang ningal ka ayan kieu asa katutuk katutu. Asa moal aya rugelna upami Akang nepakeun ieu pamaksadan kanu aya. Kumaha upami Akang sejang iringan mikanya Akalia supados ulah kagok ngabelaan. Maksud Akang teh kumaha? Lia beuki reuwas teu pati ngarti kana caritaan Ridwan. Mun maksud Akang teh nu kantos didugikeun ka Eni ayeuna ditujukeun ka Lia. Mugi sing percanten we. Maksud Akang sanes ngan saheureuyeun nanging leres-leres hoyong hirup sasarengan ngabangun rumah tangga anu bagja. Cek Ridwan teu asa-asa nyaritana lantaran niatna ge memang hade. Oh, kitu maksud Akang teh. Kahartos aturi maksud kitu mah nanging wayahna moal tiasa diwaler ayeuna margi abdi teu werat ngemutan hal eta dina kaayaan kieu. Apan abdi teh sasat nuju Tunggara. Neme pisan di kantun kupun bapak. Neme tepang ayeuna disusul ku teh Eni. Kasedih sareng katunggaraan abdi moali puruk saminggu. Moala asku sabulan. Tah kumargi kitu abdi mah teu acan wantun ngawaler ayeuna. Jawab Lia daria pisan. Sabab hatena bener-bener masih keneh kawur. Ku kajadian nu karandapan anyar-anyar ieu. Lia. Akang ngartos. Kana maksad cariosan dia. Da Akang teh hoyong diwarna-wangun ngabeka bagjaan dina katunggaraan deungeut. Mali hoyong ngadeudeul atanapi ngabeberah kana nuju sesa. Akang mah gaduh maksad kitu teh kanggo ngabeberah Lia supados teu Tunggara teuing. Supados teu nalangsa teuing. Katunggaraan sareng kanalangsa anu karaos kuliah sareng Yati, yuk urang gotong sareng Akang. Tah kitu maksad Akang teh. Nanging aritos aya kayid kitu teh Lia mah insyaallah. Akang bade ngantosan dugi kana waktosna. Akang nyuhunkeun waloran anu pasti tak kitu we ti Akang. Mangga insyaallah Kang abdi bade ngemut anu langkung asak. Supados ulah mata kaduhun jagana. Ayeuna abdi teh teu acan tentrem hate. Teu acan wantun ngemutan anu kitu margi kersa sabar mugi kersa sabar we dua sasih abdi bade ngemut. Mangga ku Akang diantosan. Nuhun atuh dupi salajengna kumaha? Lia marahmai bakat ku bunga. Nyai mah nyangakeun we ka Lia sareng ka Yati katut ka Mangkarto. Na bade kumaha salajengna? Teu langkung kana kagungan bumi we. Da Akang mah sakadar bari ngabantu. Ceuk Ridwan bari nunjuk ka Yati. Ah, abdi mah bari nuturkeun we ka lanceuk bade kitu bade kieu oge sejang ngiringan. Mangga we ka teteh kumaha teteh we nyangakeun? Kitu ceuk Yati. Nyai mah sing sabar tawakal we nya urang sami-sami ngalakon. Ngalakonan ieu cocobi. Supaya batin urang tamah kuat kasangsaraan jeung katunggaraan geus kaliwat. Geus cukup jadi ujian pikeun urang duaan. Anggap minang kaubar sangkan urang leuwih jagjag. Tah ieu sing kuat nahan ujian nu satuluyna. Malar batin urang teh leuwih teteng. Mun teteh abdi geus ngartos kana maksad teteh, margi moal aya gunana ngemutan nutos ka langkung asa moal aya hartosna. Leres neng, eta kesauran deh kelintang saya nak. Mang setuju, margi dua nanaki saya. Menaya mana timang seketik. Kadeh tiwang kidayuna kepayun. Sarang saderek sing akur, sing sauyuna, nula badai pakia-kia.
kedah sili asa, sili asu, sili asi, kesangsaraan uperantos kelangkung ulah ketambi deui. Lagi tu neng. Cek mangkarto bari pepeta mepelingan kalia jeung Yati. Hatur nuhun mang abdi nampi kana pepeling ti mamang. Malih ma abdi janji ti ayeuna yen mamang ti ayeuna mah geus lain tukangna. Kebon sanes tukang masak, lain tukang ngalingakeun bumi. Tapi dianggap gaganti nu jadi bapa. Nu baris dipentaan piwejang di mana aya kararepet. Mugi-mugi ti ayeuna kapayun mah cocobi teh singkiat. Tah kitu. Cek lia ngedalkeun isi hatena nu percaya ka karta. Inuh neng, mang raos bagja upami kitu mah nuhun. Samangsuna mah mugi-mugi singa tina kanan. Saterusna nu opatan uplek ngarobrol sagala dicaritakeun. Beuki karasa para mitra rasa duduluran hubungan Ridwan jeung Lia katut Yati asa tamah deukeut. Mata greug-greug jeung gede hate. Kitu deui Karto manehna ngarasa tentrem eusan lantaran aya nu milu tanggung jawab bikin nalingakeun anakna juragan Suganda. Mitra kaum dangu, di hari tari Duan Unggal poesok datang ka imah Lia. Mun aya kasusah tara hese nyawalakeun lantaran Ridwan salilana tanggung jawab. Atuh kahirupan Lia jeung Yati teu karasa teuing ngagejlokna lantaran najan Eni geus maot ge ari jasana mah tetep ngocor. Ayeuna tugas Eni diganti ku Ridwan, Lia bisa terus kuliah, biaya Ridwan tanggung jawab. Kitu deui Yati jongjon nuluykeun sakolana. Cak duna heula lalampahan Lia jeung Yati nu keureuh meujehna prihatin. Ayeuna kocapkeun Rojali ti saprak aya kajadian di imah Yati. Manehna jadi teu puguh rarasaan beurang puting sok inget wae ka Yati. Akhirna dina hiji mangsa ngawani-wani maneh wakca balaka ka Payuda. Ngabudalkeun eusi hatena. Untung Payuda jeung nu jadi pamajikanana hiji sepuh nu bijaksana. Ngadenge katerangan ti Rojali kitu teu jadi masalah gede. Malah mata greg-greg kana hate Rojali sabab Payuda kawas sapamadegan jeung Rojali kitu deui jeung Ibu Suhami. Ujang, syukur pisan lamun boga pikiran kitu teh sabab ari nili kana lalakona mah. Bapa ge watir ka Neng Yati teh sok asa ka anak sorangan, mana koom da yeuna mah sasat patulalis. Teuinung teu bapa sarta anyar keneh ditinggalkeun maot pan kulanceukna.
Kitu cek payuda ngamimitian nyaritakeun urusan Yati. Nya Ujang, ibu ge sarua jeung bapak. Kitu pipikiran teh, tapi kumaha maksud Ujang ayeuna atuh? Na bebeja heula. Ngeunaan hal ieu atuh ngan sakadar nemerakeun masalah atawa aya niat nu sejen? Musuhami leuwih seukeut perasaan. Bisa niluman hate rojali. Bapak, ibu, abdi mingah nguping ka sauran kitu. Margi kawit nama abdi teh lowang sok sieun janten mamala. Abdi rumaos parantos mingpar tina janji nu kantos dikedalkeun ku abdi. Abdi ayeuna tos kumawani ngurangan kana kawajiban. Sakedah nama abdi teh rajin diajar sarta suhud kana sakola. Margi tugas abdi salaku pelajar teu aya deui kajabi ti diajar nu leres, kagonyogemakeun ka sepuh. Nu parantos ngaluarkeun waragad anu sanes sakedik-sakedik. Nanging abdi mah teu kitu. Teu tiasa nyugemakeun ka sepuh. Kalah mikiran diri batur, nu sipatna ukurna mihan karibuh bungkul. Hapunten abah, ibu, rojali ngarumasakeun yen dirina salah lantaran memeh lulus ti SMA geus wani-wani heureuy ka awewe. Teu nanaon Ujang, sabab lalakon Ujang jeung Neng Yati teh beda deui jeung nu lian. Ku bapa jeung ku ibu ge kaharti sabab musababna. Ayeuna mah keun wae tong loba pikiran geura jawab pertanyaan ti ibu nu tadi. Na kumaha maksud Ujang saterusna teh? Ceuk payuda bari neuteup kawas nu ngajujurung ka rojali. Bapa oge ibu abdi teh sajawak cabalaka we dina hiji waktos mah abdi sareng Yati kapaksa nyanggeureudkeun janji pasini. Nu baris dileuweungkeun make upacap kumpul bapa. Hawatos ka Yati. Sanaos kaayaan abdi batan sakieu ge teu weleh we hoyong ngabantu, hoyong nulungan ka anjeunanana. Atuh sajabi ti kitu sabadara mana pupus abdi beuki nyaah jeung melang ka Yati. Sok emut wae sia mungi apa. Janten upami bapa sareng ibu teu kaabotan mah, kanggo salajengna abdi baris meuhutkeun janji sareng Yati. Mulangkung kiat sareng pasti tak kitu, Pak. Cek rojali manehna geus kapalang asong. Atu kapaksa sakabeh cita-citana dibejakeun ka payuda. Sok sanajan hatena sorangan teu pati merean lantaran ngarasa era. Nya teu nanaon bapa mah satuju we. Najan rek diresmikeun oge tapi aya syarat nu kudu dilakonan ku Ujang. Kahiji amanat bapa bareto kudu cumpon heula sakola sing jujur. Sabab hidup baris jadi gaganti bapa kudu mimpin perusahaan. Atu kadua na hidup pula wakahayang kawin tereh-tereh bisi ngaganggu kana pelajaran. Aisuan Neng Yati makin baik bapa rek milu tanggung jawab. Mun perlu rek milu ngamodalan dina sakolana ngarah leuwih luhur jeung maju. Tak itu maksud bapa mah. Na akur jeung ibu atawa henteu. Payuda ngareret kana jadi pamajikanana. Akur bener pisan kitu apana. Teu naon-naon najan kudu milu ngamodalan oge asa sakola si Ujang kudu junun heula. Hartina mah ulah waka kawin mun can tamat sakola tah kitu. Oh, syukur ari geus kitu mah. Cika hartina teu ku Ujang. Bapa mah lain ngahalang-halangan kitu we syaratna. Pamadegan bapa jeung ibu teh kitu. Cik payuda neuteup karojali. Bapa ge ibu abdi kalintang bingah nanguping ka sauran kitu. Hature bunuhun laksa ketika bingahan. Abdi ngartos kana segala rupa nu disaurkeun ku bapa sarta sanggem ngajalankeunana. Jawab rojali bari marah mai hatena meni asa ngemplong. Oh, syukur ari kitu mah. Tapi ayeuna ulah sok ulang jendul teuing, ulah sok mikiran ulain-lain bisi ngaganggu kana diajar. Keun urusan Neng Yati mah anggap rengse sabab bapa milu tanggung jawab. Kawajiban urang ayeuna taya deui lian ti diajar nu bener. Cek payuda mungkas obrolan nu hasilna matak nu gemakeun keur rojali. Ujug sumangga ba abdi seja ngestukeun kana piwejang bapa. Oh, syukur geura ngapalkeun kitu ayeuna mah. Rojali unur ti hareupeun kolotna, koloyong ka kamarna, gek diuk dina sisi ranjang, lengah uleng inget deui ka Yati nu keur nandangan lara tunggara. Hati Rojali beuki masket ka Yati lantaran ceuk pamikirna Rojali mah.
Mual ayat tanding nak diriati teh, gelis lahir gelis batin, komo da ieu nama jadi panghalang geus maot, rojali beuki wani ngadeukeutan ka Yati mun hanyakal waktosna kabujeng see. Para mitra anu mulia, rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung mujudulna Cipanon Indung karya Ki Leuhsa. Masih keneh kahalangan ku angang para wargi tepang antelis rojali jeung jadi bapa. Padahal mah itu parantos deket nyata mangkar tate ya. Namun kahalangan keneh ku angang mangga para wargi urang teraskin dongingna enjing. Mang Jaya ngaturkeun wilujeng kantun bae permios.